Jadi lah musim dingin di dia nya. Orang kudu make ieu ya. Ngarana teh stobu. Jadi lampu itu lain sebarang lampu. Haneut teh panas tuh. Iya ya dua. Jadi lamun dua dipasang panasnya leuwih karasa. Tapi ku sabab urang. Iya, naon? Tuh kitu lah. Jadi pasangna hiji. Dua bisa. Cuma leuwih ngahayam, leuwih panas. Ieu stobu. Jadi urang siga ieu, naon? Siduru lah, siduru lamun di urang mah. Haneut itu tuh. Hampir musim dingin kieu. Ayeuy aya tuh cipang. Terus iya ya. Selain stobu nya. Tuh cukup stobu hiji di dieu mah. Lamun ngadepin musim dingin teh. Kudu make ieu kasur nu aya penghangatan tuh. Jadi itu dituna di handapeun simut atau naon, bisa langsung oke. Tuna naon kan ngahayap teuing atuh, langsung mah tadi amparan ku ieu mah. Tuh. Jadi itu dicolokeun ya make listrik tuh. Colokeun ka dieu. Ieu aya aturan-aturanna. Ieu bisi erek pool nya. Maksud teh ieuna ya. Erek dipanaskeun kabeh. Apa rek luhur na hungkul, apa rek handap na hungkul, bisa diatur di dieu nih. Ieu geuneuhan naon keur sare teh. Haneut. Mangga kan ieu mengeluarkan kehangatan, men. Terus iya ya. Ieu tingkat kepanasanna. Ieu panas pisan, ieu sedeng. Ieu teu karasa mun saeutik mah. Karena orang ni dia dipulkan, dipulkan gitu ke, anggar wae tiris, gitu. Atau nyampe 2 derajat, anjir. Pernah nyampe 0 derajat ni, jauh. Dia nya, dia teh.